cinta ke Nabi Muhammad? Rasa cinta. So, tak muat nyambung jeng jurik TV mah. Keluarkan sok bekaskan ibu tong dipengkak di nanti korong sok. Tadi na mingguan mah tara kikituan ieu. Barang rasa cinta pasti pada makin kena habibi wa habibana wa nabiyana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ulah karorek jawab sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mual ayah dunia iya lamun ta ayah kangjeng nabi, mual ayah urang cikadu, mual ayah urang sadayana lamun ta ayah nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Dan yakin abdi sadaya nu hadir di dia sadayana ieu teh nunjukkeun ningalikeun bahwa urang rindu dan cinta kepada baginda junjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama membacakan dulu salam untuk baginda tercinta, untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raqqat aina wa li thayyibatan darun fada'i sunqan fa ataitu ila habibi. Master of Ceremony kahartin deh bu paingan olohok hari Master of Ceremony teh MC pengatur waktu penjajab acara mun aki-aki nini-nini nyebutna protokol iya numana MC na numana oh eta kasep emangnya gulis itu nadipi hormat panitia penyelenggara acara peringatan menyambut Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak kepala desa, Desa Cikadu. Aya paku. Eta ruas bisi daya. Aya lamun daya tureksa nu mayar abdi. Daya nu tanggung jawabna. Bapak kepala desa Cikadu beserta ibu beserta staf desa. Bapak BPD nanem becak pegawe sanajan buruhna kurang pati gede. Bapak RT nutara era tatalete, Bapak RW nusok rancage daek nyontoan gawe. Wabil khusus para kiai, para ajengan, para ulama anu aya di Desa Cikadu, Kecamatan Cikadu. Katawis nucaralik dina kursi seueur para kiai. Doakeun ku jamaah sadayana mudah-mudahan para kiai nu aya di Cikadu sing paranjang yuswana. Sabab urang masih keneh butuh ku ilmu kiai, urang masih keneh butuh ku ilmu ajengan. Sedangkan para ulama adalah pewaris para nabi, saha nu cinta ka ulama sama jeung cinta kepada nabi. Cinta ka nabi sami jeung cinta ka Allah, jalmi nu cinta ka Allah dakhala jannah jaminannya surga. Ibu tiasa sholat apal babacaan ajengan numapatahan. Budak ibu bisa maca Quran kiai anu ngawurukna.
makana keung mun di Cikadu teu aya kiai, alangkah saya nak doakeun kiai Cikadu di kecamatan Cikadu, desa Cikadu sing paranjang isuana. Daripada kedah kiai ngantunkeun ti payun uyos banser we heula. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah, para pamudi, para pamuda hadirin rahimakumullah. Mengingat menimbang waktu parantesungi, hapunten ka bapak kepala desa, ka bapak Rustandi, Bilima Abdi, nyariosna sumangemna ngisi acara henteu lami. Omat, ulah tepikeun ka ngurangan kontrak. Da abdi mah hampir 3 jam nungguan teh ibu, jam 8 gitu saya di lokasi. Nanging ieu acarana kan seueur pisan, asan kaselang tadi ku ngacaprakna MC, ku ngahaleuangna kori, ku sambutan-sambutan. Eta teu salah jeung teu kudu disalahkeun, nu salah mah istilah ari nu balik disebut poko ari diteuneun pangpaneurina. Nya poko-poko nanahaeun euceuk pangpaneurina mah cikokocok nu geus dikobok ku 7 likur urang. Makana ngaosna ulah lami ulah lila urang singkat padat melekat, nu penting tong poho engke ibu balik ti dieu mawa ilmu anu manfaat berkat-berkat teh. Iya ari ngaji jeung ahli barang dahar teh ari butuh tanduan teh jeung silaloyo jiga nu lalapar teh. Iya bapak-bapak tos taruan teh jeung cicing abdi mah nanya ka bapak-bapak bongan bapak-bapak teh nyarora wae. Bu, Bu, ya. Ayah, ya. Ibu tos taruang ke acan, ya. Alhamdulillah, bapak, bisi cepil abdi nu katarak, yo, bisi cepil abdi nu torek, abdi marek narus ke ceeta suara bapak-bapak ayah anto, seakanlah meninggal alik weken mah, yo, aduh dina panggungnya kalau ngaharulah ngajaran tuh cepelan ruku, cek abdi mah yuk ngepan seri, disebut ceng-celeng anda usik, ceeta akan menarik orang, tuh. So, ayah nama lah meletingkan jauh, kan itu tuh esek iya weh nu deket. Akang lemon akang pada nyora sok keluarkan sorangnya. Mun rek maut-maut sekali. Aduh, naga jentu untuk para rugu. Berita ke orang kalakung. Bu. So, keraka ibu-ibu, bu. Terus tuang gak, Chan? Pak. Alah, angar aja tong dipaksa lah. Itu tagen dengan paku kasaksian ibu paku masyarakat beda-beda ibu-ibu jeung bapak-bapak jelas beda mata geuning semarakna suasana kompakna suasana di mana-mana lain ku lalaki anger ku awe hidup awewe hidup sing pari teu ceu hidup hidup ngimit ngaji ka dieu oge geuning ayeuna lolobana kompak nu ganeng dina pangajian awe mosok rariweuh ku pakean nusok panasan ku harta batur nusok alak ilik kana pangeusi imah batur ajengan runtag rumah tangga na kagodaku kayak beki tarik curiga ya pejabat dipecat alatan ka oloku nu epes meer babari leweh nusok manyun lamun salaki teu boga duit nusok nganyuk tara bebeja ka salaki bahkan dina neraka oge lolobana alhamdulillah astagfirullah leung eta si ieu koclak ka ari tadi teu nyora giliran pamajikan kana neraka bulilah si ieu mah eta eling pamajikan kana neraka syukuran naudzubillah min amin punten bapak peda abdi sanes ayeuna awewe abdi sanes ngameunangkeun ka ibu-ibu urang Cikadu dan jelas faktanya da bapak realita bener boro-boro
Yo akang teh sing mikir bahwa akang teh kan jalan teh sabaraha mun dibandingkeun jeung awewe. Bahkan akang aya geuning dina katerangan opat rupa hal nu teu bisa dipigawe ku lalaki ngan ukur dipigawe ku awewe. Naon hiji men. Sok aya lalaki nu men ceuk. Aya mencret. Dua nu teu bisa dipigawe ku lalaki hamil. Aya di dieu lalaki nu pernah hamil. Ari ngahamilan. Ya ya ya, tingali nu pang gagah-gagahna di dieu meureng ayeuna mah banser. Luh, tingali cu acukna roreng. Sok atang dah, akang ku abdi rek dipuruhan artos 200 juta moal kagok lah. Artosna teh nyala enjing ditransfer. Tapi akang sing bisa hamil heula. Misalnya moal hamil ieu. Bora-bora dibere duit 100 juta mesing samiliar si akang sina hamil tong lila teuing 8 bulan saminggu. Lalaki moal bisa mampu hamil sanajan saminggu tapi punten bapak bukan berarti abi ayeuna ngameunangkeun ibu-ibu. Tebukti geuning awewe mah boro-boro ayeuna awakna gede sanajan awakna garing hideung pegang kipis hirup deui sina hamil boro-boro saminggu 8 bulan bisaeun. Bahkan awewe mah dilatih ku Allah gagah-gagahna awewe bapak. Awewe mah mawa gunung dua ge bisa. Naon gunung dua teh ceuk? Naon ceuk? Sok atuh geura bedas si keluar eta sora naon gunung dua teh? Oh atuh da si akang mah kana susu mah. Lain eta si aki-aki. Yuh abah geuning abah teh kana eta mah apel. Duh meni bedas susu. Aduh si abah, ari diajak edan mah meni bedas si abah. Diajak eling mah jempling. Duh ngakeun akang su. Nek abah gaduk nenen. Aduh aja si abah lah cenah. Anu si mama cenah Bu Haji ditoyakeun toyang-goyang. Di bawah nangkarak kalah lempuyang juga ceplok ngom. Di bawah ngarengkol kepok. Di bawah dongkol juga selendro. Di kenyon kalah nyelam dah hutuk. Kena abah hitung-hitung ada harba syurat lah. Masya Allah. Mudah-mudahan ya ibu-ibu urang Cikadu sadayana sejarah di ahli surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Bu. Amin. Bu. Ari ibu tos rumah tangi di bumi capek henteu. Amin. Ai pada malang ibu di bumi sareng cara oge seueur anu midamel teh ibu-ibu awewe atawa lalaki. Amin. Sok sing kompak ye urang demo mumpung aya parantos sangka. Teu kapan eceu mah korban. Loba migawe pagawean teh awewe lalaki. Oh, akang puntennya akang nusuk angkat ka sawah. Eta lamun ibu-ibu gaduh caroge sok ka sawah, pantes teh lamun enjing-enjing bari angkat ka sawah salaki teh bari make duduk ku ibu tut. Untuk koneng suku jebrak. Tonggong hidung, manggul naon? Manggul doran eceu da pacul lama di tukang di ditu. Mun dipanggul mah naon aja teh? Dorana aja. Ya Allah, salaki aja ini ka sawah. Paling lila tepikeun ka jam 11:30. Geus jam 12 waktuna lohor paling telat jam 1. Salaki aja geus balik datang ka imah. Geus ka imah salaki eueuh di pagawean. Geus unang hening tapi pun tanpa awewe. Ya Allah, khawatir beurang peuting. Urang nyamel ti peuting. Kaluarkeun suara ceuk. Sok bekaskeun bisi setruk. Urang nutu ti peuting. Punten, kapuhunnya sanes bade abdi ngabanding-banding. Ya Allah, ceuk, karaos ku abdi jadi awewe. Cek batur mah cenah abdi teh wanita panggilan malam. Punten bah sanes jablay. Jablay mah murah jarekut 15.000 totojerna jukut jablay. Oh, ka dieu sapertosna dieu jalan ceuk meureun teteukeun ka panah cangkeng ayeuna teh. Mangsa kinten, paku ka dieu mah mobil dugi teu tebih-tebih deui. Kalau pak kamari mah abdi ngaos ibu ka daerah Sukabumi kasadaran teu nalangsa nasib. Mobil teu dugi ka lokasi dituna di hiji tempat, ka lokasi dijemput ku motor, motorna ge motor butut bae kitu. Tukang ojekna hideung bau. Mata Allah deui ngan eta eta hiji-hiji mah. Panyarek protes abdi ngapaksa abdi naek kana motor eta. Ningali bitis tukang ojek meni watir meni geus harejo. Dalas nyelahan motor sakali nyelah ceplak kana bitisna. Salah ceplak da maung geus dikancang ku karet ban. Mangga cenah Bu Haji naek abdi naek ka era ieu ngajegang nah hayang salamet jalanna leutik bari nanyak mudun. Abdi muntang kana beuheung tukang ojek. Setiap digas ku abdi dicekek beuheung. Digas cekek. Allah. Pokona mah pas nya bapa sapaparan jalan tukang ojek amek-amekan cek tu
tukang ojek takarek cenah mangih penumpang juga kieu. Muntang kana beuheung, emang beuheung aing setang gitu. Ah, paduli teuing, hayang salamet. Aing datang ka lokasi ibu jiga kieu jamaah ribuan semangat ka abdi kacape kalelah leungit. Semangat paku abdi ceramah 2 jam setengah dari payun teh pamuda ka resep teh jiga diri aki-aki bubur. Setengah abdi ngaos ari turun tina panggung panitia bager masihan amplop. Aduh, eta amplopna teh ipis ka tubuh. Panasaran abdi-abdi ami ka WC bubuh hayang buka amplop. Nah, yeuh teh ipis-ipis teuing. Aye dibuka teh paku teu kurang teu leuwih 50.000. Wa-wa cing teh ieu teh pahili. Aye pas dibaca teh dina luar amplop ternyata aya ngaranan Jang MC. Pahili paku mata punten paku mungkin aya waktu ayeuna pisahkeun. Eta mana Jang abdi mana Jang MC. Bisi pahili jeung protokol. Alah ibu eta amplop dibikeun deui digentoskeun. Abdi meni ato, wih abdi teu cep permios ka panitia bade wangsul mangga. Pakuwu di bahanan berkat 4 kardus, biasana masuk 10 kardus pakuwu. Nu biasa ieu mah. 4 kardus ditumpukeun pangluhurna hayam hirup. Abdi ngajegang muntang deui kana beuheung tukang ojek ka hayam bisi leupas. Pamoe kana motor ulu, ari pas teh purupuy hujan-hujan badag jeger motor nabrak tangkal kalapa. Remna ngeplos. Nangkarak bongkak tukang ojek dina kotakan sawah jadi tulungan iyoh tepikin kairan tenyaho nasibna ting paeh ting hirup ke tukang ojek tak abdi maka cengelametkan hayam lepas diborok tengah peting kang ngalangsa jadi awewek memoroh hayam lepas teka mangi iyoh tak mangi-mangi entok batur etawe ku dibawa nasib capek jadi awewek teh mata kakang sing nyararangah teteh pemancikan ke bojo teh bu jangan dulu kemana-mana saya akan kembali setelah yang satu ini. Ayo, asa teu saimbang jeung panggung. Segede kieu. Oh, jika jang manuk. Ki panggung padat. Kang Karek, diberi kating, Beng. Emang abdi bah marijan gitu. Nuhun, nuhun. Ah, gak tiyo nung ayak, bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Sugan teh amis. Kamari mah pakuwu ngaos di Bogor meni seger teh. Ngaleut teh ku panitia di pasianana kopi. Kuun ieu mah cai heran di aya rametukan. Nah tabongan ku eta teu diturubaan atuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sate acana dilajeng nyuhunkeun berkah doa ngalangkungan shalawat sifa. Warga urang desa Cikadu aya nuju di pasihan musibah panyawat ku Allah syariatna dipacok orai kersana Pak Abdurrahman anjeuna selaku kepala dusun kole beres oke Pak RT Agus sadayana khusus anu disebat neme barokah ieu nu haladir seueur langkung ti 40na mudah-mudahan Allah masihan kaajaiban lewat doa sadayana mustajab anu teu damang khusus bapak kepala dusun kole beres sareng Pak RT umum sadayana nuju teu daramang sing disehatkeun deui ku Allah panyawata enggal diangkat deui ku Allah digentos ku sehat deui amin ya rabbal amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik salatullah salam keluarkan sarana ala toha rasulillah Assalamualaikum.
ngabalik. Mohon jamaah sadayana angkat tangan nu katuhu sadayana. Sok acungkeun, nu teu diacungkeun berarti bau kelekna. Garado ibu panangan. Sok kaluarkeun sadayana. Nah ieu naon ieu teh? Panangan, angkat sadayana ieu panangan anu bakal jadi saksi isukan. Ngobrol ka Allah, panggeulanna dihisab ieu ngajawab. Al-yauma nadimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasadu aranyolohum bima kana. Nu bakal nyafaatan iwati satu baginda kita junjungan tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Angkat goyangkan semuanya. Hasbi Rabbi. Kompak hasbi Rabbi. Hasbi Rabbi. Jalallah. Jalallah. Ma fi qalbi. Ma fi qalbi. Ghairullah. Ghairullah. Alal hadi. Alal hadi. Sallallahu. Sallallahu. La ilaha illallah. Goyangkan iringi ku tepakan terbangan hasbi Rabbi. Jalallah. Ma fi qalbi. Balik deh calikan lah ku RT ku sekdes lamun teh enakeun tah ieu teh teu enakeun gitu duka abdi nu leutik meureunnya jadi kieu hirup anu geus lah tarimakeun we syukuri menikmati maya. Allahumma sholli wa sallim wa barik abdi bade naros ieu teh acara naon ibu judulna dalam rangka menyambut Isra Mi'raj. Halo, anu biasa wae meni teu ngicup-icup. Lah jiga nu bogoh. Ari ieu dieu ibu di Cikadu sok aya pangaosan mingguan. Iya. Pangaosan sahriahan. Iya. Yasinan. Iya. Marhabaan. Iya. Shalawaten. Iya. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Iya. Teu bisa nu maraot. Astagfirullah. Mainnya nu maraot tarahlil. Nu hirup aludun dah wati ditunya. Ayo teh nyambung-nyambung hese. Dalam rangka menyambut Isra Mi'raj junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yakin tujuan pasti urang Cikadu, sadesa Cikadu, kadusunan nu aya di Cikadu, jamaah ibu-ibu, bapak-bapak angkat tadi ada satu dorongan. Ari ibu ka dieu ikhlas henteu? Ikhlas. Sok sing tarik rito henteu? Rito. Dipaksa ku kepala desa? Rito. Diburuhan ku kuwu? Rito. Eta abdi tadi ningali aya mobil naek ibu nyanak ibu-ibu nyanak jemaah. Eta da yakin lain mobil nu ibu? Eta yakin lain mobil anu bapak, bapak teh milu. Eta mayar akan dipangmayarkeun ku kuwu? Kocok katingali tadi ku abdi jarajan eta eceh di jajanan ku kuwu. Cek abdi mah da teu mikir eceh ka rugi-rugi. Sok atuh eceh teh jajan duit olangan. Kana mobil ngongkos olangan. Lamun dipikir mah akan di imah aya pamajikan keureun 8 bulan kolot keuneun ditinggalkeun. Kocok keur aramena hanca sinetron ikatan cinta ditinggalkeun. Ka dieu bari kudu ngongkos, ka dieu bari kudu jajan. Ceuk-ceuk dia sangka rugi tapi padahal mah teu rugi. Da yakin ibu ka dieu dorongan naon dengan cintanya kepada baginda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yakin ku cinta mah mengalahkan segalanya. Kajeun ibu teh imah jauh, kajeun akang teh imah angang. Yakin ku cinta maka sok aya pari
anak muda, kalau cinta sudah melekat, tai kotong kesan coklat. Kalau cinta sudah bersemi, cacing tanah terasa supermi. Kalau cinta sudah membara, tai kucing gak asap peda. Wagul podo sero cek saha. Tai kucing gak asap peda, amelwe tai kucing makumaha. Tuh gini apalun si ojo. Ojo namarakan itu, tai kucing diletakkan. Meni apal asem. Kok tai pahit ojo. Ya Allah, matak cek juragan santri mawa ulo kotun hasil atun bita bihi kaul kotun bita silis milwaki. Kucinta mahese, kalah ojo sagalana. Kalah karena sepuni mah ditinggalkan. Demi cinta kurang ke Kangjeng Nabi, kajen daug di jug-jug angang. Mapai jalan. Ngajuk-juk kahiji teka rasa sabab ayah sok nurutan awas iya punten nurutan burut siya balik ngerehe balik katai mapai jalan ngajuk-juk kahiji teka rasa sabab ayah ibu kadia jauh di jug-jug agam di tayang mapai jalan satampak non di tayang ngecek kadia kajendai akang rino calik di lapang bari tadi amparan kajen kajen sila di tengah lapang bari kajen tadi samakan tujuan anu utama dorongan rasa cinta dan rindu kepada junjunan Nabi Muhammad walaihi ibu cinta dengan Nabi Muhammad rasa cinta sok dak muatan nyamung jeng jurik tipi kalwalkan sok bekaskan ibu tong dipengkak di nanti korong sok tapi namingguan mata laki gituan iya barang rasa cinta pasti pada Nabi Muhammad beki lila, beki ngurangan, beki namahan. Jib, ari ibu cinta kasalaki beki lila, beki namahan, beki ngurangan. Alus, alus. Abi rek nanya yang ke akang-akang, ari akang kapa majikan ayana bogoh kene henteu. Aduh, ya si abah jawaban tepat sekali bah. Mun abah nyebut bogoh kene modus bah. Ah, atuh naon bogoh nanya bahnya. Tak cinta abah kamu cuma mau awet, cinta ibu kasalaki mau lila, tak cinta kita masuk kena kuse eba lain setan. Di ada si abah dah awet cinta nu di dahar setan bah. Di mana mana ke cinta mah ayah si eba lain setan bah. Ah si abah. Masalih babari. Bu. Ibu, kan dia yakin dia cinta ke Nabi Muhammad? Yakin. Dan dipaksa kumpaku? Yakin. Ikhlas kan dia? Ikhlas. Rido kan dia? Ikhlas. Rek nangon kan dia? Ah, si Eta masalah. Hayang panggil juga, Bi. Atuh kali akan majik akan teh amih menang pahala. Kali abang pada naon kan dia, bah? Oh, tak. Jawaban si abang apa bener? Abang maka dia teh rek nangan ilmu, rek milari pengerti. Abah hayang menang pangaji, abah hayang menang harga, sahaja manu hayang menang pangaji. Ibu urang cikadu, sing daek anjog kana tempat pangaji. Degening beda ningali abah biasana, abah angkat kana mingguan mah abah teh sok make sarung. Kari-kari abah ka cikadu ka lapang beda aya rajaban, abah meni make calana panjang bari badag teuing ditalian kurapia. Ibu-ibu lamun angkat kana pangaosan mingguan, ibu-ibu biasa langsung make sarung jeung samping. Kali-kali kana pangajian kieu mah ibu meni gaul make calana lejing. Komo nini teu nginget geus Nabi Tis geus juga suling.
tinggal tulang kurang daging akhirnya sinini dikoetku anak kucing dikoetku anak kucing sing kompak atuh dikoet kucing eta nini nini make ayah diri awewe nu make lejing bagus geuning teu kaciri sabab teu jeung ngarti kana agami eta lijing di jerona dipake tapi di luar make baju anu buni anu panjang ulah sampaikeun ka eceuk budak ngora make lejing naek kana motor bari teu make baju nu luar anu panjang naek nangkot bari dia laki nu can lain muhrim kujal nongton bujur bijil leuheung lamun mulus hapur tamat ka bujur-bujur ulusin kayo segede kadal kaciri cungcurungan tepuk borok ngaja ditongengkun palaba awewe nu bau Allah make tato dina bujal gambar upin ipin alah awas ya neng dorak hei parawan kudu eling iya jaman gesti guling begidil loba maling maling nate tengah khususna ka kaum istri hirup kudu hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celik model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajing-jing di jalan dibawa ka panginepan sabeuti ucing-ucingan kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan nah udah bilang amin tapi insyaallah paku ibu-ibu orang dia mah baru dak nage tergeringanan pala linter sarole darek ngaji osok naraos budak ibu ayah di dia pesantren ayah budak ibu nu ayeuna di pesantren ngeregreg ayah budak ibu nu ayeuna masih di SD jum tareang sina paralik ke cedah gespeting ayo neke susulan susulan hei, tak cuma tadi pikir, memang, tapi mana nanti sebenar-benar ayah budak ibu nu ayo nama si di SD cek ibu ayah jung, tar yang khawatir kecerik nu cek hei, ah, liar masyarakatnya arerer, iya ya bener lah, loading ya bayar ya sini, nanti sebenang, gimana aja semua bener Allah masalih, masalih, babari bu yakin kurang kuat ku cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi angkat ka dia ibu tanpa dipaksa teu aya nu maksa tapi urang ka dia maksa saur sapali keterangan hadis Nabi sing sawai bajalmi ibu-ibu bapak-bapak anu bade angkat kana pangaosan sateu acan eta sampean dilengkakeun kana tempat pangaosan maka Allah nyatet malaikat nyatet ka ibu eta dosa ku Allah tos dihampura samemek dilengkakeun sampeana alhamdulillah angkat kana ngaji masalahna jadi nilai ibadah lempangna jadi ibadah kepatna jadi ibadah diukna jadi sing tarik atuh diukna jadi ibadah nundutan cek saha ditengor ku tisu cek saha eta ti mana mangih dalil nu kitu para nununutan nubentak kecan karuhan mun ece dianggap nunutan jadi ibadah menikini sarare meren luwih jadi ibadah cekap dike paku hese jeng aliran sesatan ya ya Allah masalih masalih pabari bu bu makan sing sawah jalmi ibu angkat kena pangosan di dasaran kuri dan jeng ikhlas angkat kena pangaji angkat pada pangosan maka ku Allah diberi pangaji naon pangaji di Allah jalmi anu angkat ngaji di pasihan jalan ke surga bayang ibu ke surga oh gerak urutan kemana mah kecil jalan lain gitu nggak bedasnya salah anu kiai yang jelema bodoh pede hih jangan dicelengkeng kemana mah kecil jalan ke Jogja gitu kadia emak abah kapal lihwetan kemana mah ibi jalan ke surga kadia emak ala kecil kapanga naon abah kapanganaren astagfirullah si abah makening gitu kapangajian si kompak kapangajian.
cian tuluk-tuk-tuk-tuk. Nah, cek abige karena edan mati di titahnya nyambung. Kalo laca bisi pelanggaran kita aja, usaha di warang nyebut jreng. Jawab aja, ayah nunita nyebut jreng tuh. Atau baradami aja mah. Oh, meren aja mah ges ayah maksud jeng tujuan ges direncana. Ini ti maka dia wayakir nyebut jreng. Tama dilaraskan weh diakurkeun disetelkeun dan dengareun aya tuluk-tuk eueuh naon? Dengareun aya jreng eueuh naon? Jadi tuluk-tuk deng jreng teh setelan eta teh ceuk tuluk-tuk tepak jreng kidul. Matak ami ngareunah jeung betah, ibu ami ayeuna apal jeung teh hese ngapalkeun urang judulan ngaji penting ayeuna judulna tuluk-tuk. Kok karek cenah ngaji aya judulna tuluk-tuk jreng? Paduli teuing lah. Allahumma salli wa sallim wa barik. Semua yakin ieu paku belaan ayeuna teh cantang ala raja. Ke hayang pangajian rajaban menyambut Isra Miraj, dorongan yang utama teu aya deui iwati hanya rindu dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi demi cintaku. Nah, karena elit teh elit macam dinya. Ke mana pun ikut denganmu. Walaupun arusku terjang laut dan kompak atuh bulan madu. Jum ari bisa mah. Jum ari bisa mah ke bulan madu di awan biru. Boro-boro di awan biru aja teh bulan madu ke pangenaran gitu. Bisa tuh mampu cete. Oh, karena urang didorong kurasa cinta dan rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nah yakin aja kasalaki mah beki kolot beki eueuh cinta. Akang ka pamajikan beki lah beki eueuh bogot teh muhun pak. Abdi mah moal nyaritakeun aja jeung akang pengalaman abdi. Mun abdi dibandingkeun jeung nini-nini kolot keneh meureun nini. Mun abdi dibandingkeun jeung budak mora kolot keneh abdi. Tapi yakin abdi rumah tangga tepikeun ka ayeuna nu ngaran cinta kasalaki nu ngaran bogoh pena jeung baheula. Salaki kitu sarua paku. Sakapeung ka abdi sok ngamanja sakapeung masuk nyarekan. Pilaku cenah Bu Haji salaki sok pasea da jelema atuh ceuk. Oh, moal ngabibisani ceuk sok rumah tangga jeung salaki pasea. Bagus. Mun tara diimpus talah. Oh, sok ibu jeung salaki parere omong. Pabaeut-baeut. Pabetem-betem tepuguh judul. Pagede-gede hidut. Aduh. Toreto mah engal nih kakak cahayang hidut yang mana era gengsi. Omong ceu anyar nih kaya tambah leban pertama geus teu kuat mus batu ngan hayang hidut teh ceu. Boro-boro mun daek pakdut hareupeun salaki dimpet-mpet teseun kalepasan era ku salaki. Ulah teu kuat mulas batu ngan salaki nutur-nutur akhirna mah dina lawang pantu kalepasan ieu. Salaki geger ya yang hidutnya. Tuntut-tuntut. Ayeuna mah geus karolot dihajakeun teu hayang ge. Salakina di dapur dut. Temal ku pamajikanna. Rajul anaknya dut. Alah, gede-gede itu rumah tangga. Ya Allah, Bu. Bu. Karena kita sudah tidak ada cinta. Oh, da yakin ibu, ibu cinta ka Nabi Muhammad. Eta lamun ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad sieun dicarekan teu bisa lagi. Moal pasea jeung salaki? Jawab ibu. Bu. Sakali ibu cinta ka Nabi Muhammad. Bapak, lamun pamajikan bapak cinta ka Nabi Muhammad, bapak bade cemburu moal. Sungguh si bapak mah tidak punya perasaan. Ari ibu kapakuwu ka kepala desa kaparus teh dipogo henteu. Ampura pakuwu. Geuning masyarakat sadesa teh eueuh nu bogoheun ka ku. Alah, nasib jadi kuwu. Cak, da yakin lamun aceh keur istrika, lamun aceh keur masak di dapur, sajero masak menang 2 jam di dapur aceh teh teu repeh. Eta lame aceh lisan aceh menjungjung, menyebut, menyapa Nabi Muhammad. Cak aceh teh bari masak, ya habibi, oh Muhammad, ya habibi. Cak tah saurang cikadu mah, oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyahoan ku salaki, ibu keur gigituan bicarakan moal. Paling di dapur bercakap, mama, naon pak, bapak mau dicari tara-tara, mama, bapak mah kayung yun, ningali mama kita tadi hayang we sosolawatan, mah, bapak sapaatan disukan, bapak macan bisa juga, mama, salaki atoh, salaki bunga lain nyarekan, tapi
tapi coba imu lamun keur ngistrika nu disapa lain nyebut nabi, nu disapa lain selawat ka nabi, jong-jong keur ngistrika, oh Rustandi. Ya Rustandi. Kanyawan ku salaki erek bujur ditajong saja. Ari maneh rumah tangga teh jengkuh jeung aing sini. Kita tadi nyebutan Rustandi, Rustandi. Timbul papaseaan ece karena beda cinta urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Matak lamun ibu gadung budak sok teh ibu budak rungsing teh selawat. Ieu mah budak ceurik bari masak di dapur meniri weh eta awewe di dapur bari ngais budak ngagoreng tempe. Satu satu ayah tutup pintu. Dua dua ibu buka baju. Tong ceurik weh. Tiga tiga dua jadi satu. Satu dua tiga punya ade baru. Allah kumamana lain ku selawat. Pim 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 pong pong pong. Ibu masak ping, bapak main pingpong. Ping ping ping, pong pong pong. Ibu muka samping, ku bapak rek dirongkong. Selamat dan cetah. Ayina teh poe naon aja. Kumaha malam malam naon ayina? Eta kamari aja malam Jumat apa penting kamari maca selawat henteu? Isuk mah malam Jumat isuk tah. Salagi memes sare teh usapan bujurna ku eunceul. Hei bari maca selawat. Oh sok tarang. Kadia pak, kadia pak, urang maca solawat. Dan bapak teh mual aya di alam dunia. Lamun teh kangjeng Nabi, pak urang teh sing ato aya kangjeng Nabi teh aya bapak, ya mama, bapak capek tadi tas digawe bapak mama urang pepen. Aduh, diusapan bari maca solawat. Budak ceurik tengah penting. Iya. Bapak nanya ri mama tak budak ceurik. Kumaha atuh sok nenan, gua jadi nenan bari maca solawat. Budak tepikeun karehe ti berasare. Geus ti bra budakna bapak nage gogoakan. Oh, si goreng hayang nyusu sarua. Cekecete ganaeng bapak tong gogoakan sok ka dieu sabeulah nganggur. Sok ka dieu teh tengah peuting paresmanan jeung budak kok. Nu sabeulah ku budak nu sabeulah ku bapana tepi ka hulu susu teh obsen. Utang dina dadah hulu susu nahna peun bujal. Allahumma salli wa barik. Yakin kita dengan rindu berat rasa cinta kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balik makos indana wa firlana ma mago ya wasi al-karami ya Rabbi bil Mustafa balik makos indana wa firlana ma mago ya wasi al-karami. Di mana ke mana di Masjidil Haram ke Masjidil
Masya Allah. Ayah Masjidil Haram, ibu di mana? Ayana di Mekah, abah pada kemana? Oh pada uih, cuma tuh sini pegat juri. Depan ngaji, ayana terupa-rupa, ayah jelma, ayah juri. Ayah jelma mah di nucaan, juri mah di nu. Jadi itu nu di nu kuete namina? Nyumput, kecelai juri, atau mainnya juri kudut. Itu mah nyumput. Ari Masjidil Haram di mana ibu? Di Mekah. Paling terurang cekadu madasok ngawas. Di mana Masjidil Haram di Mekah? Abdi mah kamari ngawas ibu di Karawang. Ibu Masjidil Haram di mana? Di Pamengpeuk. Masjidil Haram di Mekah. Berjalan Kangjeng Nabi ka mana? Ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina. Di Masjidil Aqsa ditaekeun dimirajkeun ku Allah menuju ka mana? Sidratul Mun. Menerima tugas di Allah, sholat terus diringkas dikurangan, nutadina 50 waktu jadi 5 waktu. Abi nitip ibu didil hadir kompak, bapak didil hadir, para pemuda nutara biasa ngaji-ngaji, abi terido, lamun balik tas ngajaman, ece, dur waktu subuh, lohor, pogog, asar, hampa, maghrib, capek, isa, geus kebebengkang sare, subuh, kaberangan, jelema nu kitu dunia sangsara akhirat cilaka. Ninggalkan sholat waktu anu lima, ninggalkan kewajiban gara-gara ngurus gendun. Bu sok aya tepurun kana sholat, jawab panghoreana sholat naon? Sholat isya, kedua sholat subuh, katilu sholat lo, kaopat sholat a, kabeh lah. Lamun datang waktu lohor tapi jalma kalah. Ara apal jalma nu teu salat lohor nu kitu jalma. Ari nyembah patekong jeung berhala mah teu, da urang teh musyrik mah teu, kufur mah teu. Tapi punten bapa ternyata kadangkala jelema ngungkulkeun kana kabiasaan, ngungkulkeun kana pagawean, ngungkulkeun kana dipikaresep. Bapa dur waktu lohor masih keneh ulang alung pacul, masih keneh macul di tengah sawah katumpul ku pagawean. Emang kita teu musyrik teh ngungkul kana pacul. Bu, lo bak jelma ayin anu kumur kalakuanana jadi kapir jelmana gara-gara naon ibu salaki ngagosokan batu ali. Nu mana eta batu ali merekna batu sapir, akhirna jelma jadi kapir. Tinggal sholat gara-gara nguruskan batu ali, tinggal lohor ngosokan batu, tinggal asar ngagosok batu, tinggal maghrib bengeoman batu, tinggal isa ngahampelas tinggal subuh ngekepan batu, hirup riuh karena batu tebu buruh daboga batu eueuh kejo ngadahar batu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Masuk ayak nu ada nagering kunaon pat nada dering di masjid jeung nada dering HP akurat kene tina HP. Bapak ini teh sawah macul, eta macul diulang-ulang ku bapak dina petakan. HP digantungkeun dina saku baju, digantungkeun dina saung, dina paku anu geus minum ku teh hiang. Kirining aya nu nelepon bel ancul pacul, suku nu geus blok dikesetkeun kana jukut da aya nagering tina HP nu aya di saung geus kini ka saung HP repeh. Langsung ku akang ditelepon balik karunya budak nelepon. Tapi ayah yang ada dering di Allah di masjid kan ngelangkungan adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, nuk itu ce. Takbir nuk itu mah. Hi, kapan lu ayah al sholahna? Kata maca. Oh, kadang jelama tadi panggil ku Allah maku nu adan ce. Nu eling-eling, nu edan Bu, sok ayah nu tas adan kia eling-eling. Muslim. Sok gerak tepakan ku terbangan kurang ngajak sholat lohor bareng eling eling umat muslim muslimat lompat yurang sholat berjamaah subuh. Oh, eta teh ibu hariring cik sok aya nu kitu di masjid bu. Eta nu bieu eling-eling umat ngeceunuk kitu hariri ngajakan eling, hariri ngajak teu eling. Ngajak teu eling, pira ku wayah kieu ngajak salat lohor. Pikir-pikir bucu. Matak abdi mah teu miluan. Celengkeung ngajak salat lohor kana subuh lila keneh bobo kana lohor. Tah
eta teh hari ngajakan teh. Bu. Kosok salaki aja berjamaah ke masjid. Jurungkeun. Salaki ngalawan lur, bere itu. Poek, wah, bere naon? Hujan si nama mana naon? Mapai jalan setapak ngajug-jug ka hiji. Masjid ayeuna mah. Hii, kapan kita terusin masjid itu lah, eksolat. Tekara saat capek, nah sabab ayah apa maksudan? Hujan angin dar-dar gelap, ukur payung nungiung, anajan poek bari leur, tepaduli kajan. Berarti lamun akang, kesjadu tujuanan utama, hayang boga ganjaran, tujuh likur darajati Allah, hirup hayang barokah kuncina, sholat awal waktu berjamaah ingat, nabi disrokin dibirajian, walau kehasil na etak, kewajiban tugas dan urang, sarerea, akang ini kapaduli teing kajan leur, kajan hujan, kajan ayuna poek, akang ka masjid angkat, leurnya nakit teuk, poek makal batre, lamun hujan, make, maksa akun, ini ka, kurang kompak, lamun leurnya nakit teuk, lamun poek makal batre, lamun hujan make payung, maksa akun, ini ka, cik, ibu lamun hujan di payung, ka masjid alus ente, teu alus tuna we di luar payung nama, tuna di luar, sok ajaran heula mun ceuk ceuk alus salaki ajaran, isuk salaki ceuk sinaneng celek sorangan di papayung di jero masjid. Eta rek kumaha reaksi tatangga? Meureun ceuk tatangga teh ceuk kitu kunaon salaki ceuk gelon teu. Di tengah masjid sorangan nyengceng di papayung. Entong tuna di luar ceuk, kunaon jelema ayeuna sok loba nu sombong ka Allah, diajak ayeuna ka kebon mampu, diajak gaplek mampu, tapi diajak suku ka masjid dilengkahkeun ngadadak belum. Oh, sombong kau, bu. Eta dunia rek dibawa maut moal. Ayah dia nu beunghar maut mamawa mobil, mamawa motor. Awas para pamuda, boga motor teu sok diganengkeun kenal pot. Aing bari motor menang anyuk. Can lunas, digas nyindiran, setoran, setoran. Dibawa mengko di rem kredit. Naon atuh nu rek dibawa maut kurang ece, ayeuna urang keur pepelakan di alam dunia. Akhirat tempat ayeuna panen, di dunia tempat tatanen. Bakal dibawa ku urang maut lain dunia lain harta eueuh deui diwati amal urang da nu maotna oge urang lain soleh jadi mau dibawa ge amal lamun aja maot mawa amal soleh ke maot soleh rek mawa nu saha amal eta soleh da soleh ge hayang babawaan karunya mang soleh bisi ceurik engke nanya malaikat ka mang soleh kunaon kala ceurik jawaban soleh eueuh deui teu mawa amal. Dibawa ku banser ku dibawa mahal mata kada ibu tampilan kita silakan boleh beda tapi akidah kita jangan beda tetapkan sama la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasul. Semua dunia di alam dunia jelema nu hirup bakal mah mu bakal nyelametkeun hanya kalimat tauhid la ilaha Muhammadur Rasul. Orang kaya mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, Pak RT mati, Pak RW mati, Pak Kuwu mati, Pak Kiai mati. Astagfirullah, Pak Kiai nyebut mati. Kiai mah pupus aja. Allahumma sholli wa sholli wa barik. Yo, aya di dieu masjid aja. Aya masjid. Awas, tajuk ari tajuk identik jeung tara di jug-jug. Mata kita nusok nyebut ka masjid di ece nu ka masjid lolobana nu berjamaah di dia di cekadu nu kolot nu ngora pamuda aki-aki emang masjid markas aki-aki kalareung komo lamun di masjid awah nu ngesian bisa jadi umat Kristen umat Yahudi Nasrani bertepuk tangan atuh ningali tempat ibadah umat Islam awah nu ngesian rajeun aya nu ngesian nu ingin ka masjid ya Allah ari masjid agreng masjid alus ari pokal aki-aki pompetnya ompongnya lepet. Bulan puasa kekerokna speaker ngumumkeun waktu sahur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mun ningakeun waos gantun tilu. Waos gantun tilu. Paur, paur. Ha, boro-boro hayang garing kalakeun beceuk. Sok salah kieu aja nuan orang ku para pamuda di jarak jam komo hade waktu tabuh sahur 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 jelas karunya si abah khawatir ceuk
ngan aja teh kudu syukuran ka si Abah eta. Berarti masyarakat teh geus mempercayakeun ka si Abah eta. Imit ka masjid waos kayu bundi. Balik di masjid sahur si Abah waos